Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa usulihi wa furu'ihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ali baitihi tahirin wa ashabil kiramatum hadiyatan ila rajamil anbiya mursalin wa ala syuhada wa salihin wa ulama wa musannifin al-qur'an mufassirin al-fuqaha al-muhaddithin as-sadati sufiyatil muhaqqiqin wa ila rahilamatil ba'atil mujtahidin muqarridin fi malaikatil muqarrabin khususan ar-sultan al-syamdu qadir ajr yang qudus al-sirah wa ana khususan ثم إلى رجال المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات مشارق الأرض مغاربها برها وبحرها خصوصا أباء أمهات أجر أجرة أخرى وأخرى وأمان وعامة للمهون علينا ولمن أحسن إخواننا ومشايخنا وخصوصا الرحيم يا محمد بيت ما هو وإلى رحيم المسنف هذا في مشاعر معصوم الله رب Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli amin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain amin. Wa qala sareng sanesnya. Wahal etanya. Wahal bi jeung naha eta bi kuring pikeun kuring jununun ari gelo hatta usdiro sehingga ngaluarkeun kuring amri kana parentah lil mukminina pikeun jalma-jalma iman alla yazuru kana yen ulah ziarah saha mukminin wa waliyan yamatihim jeung anu menguasai nikmatna jalma-jalma mukmin alladzi lahu anu eta tetep pikeun itu rasul fi unuqi kulli mukminin dina leher dina beuheung saban-saban mukmin maksudna dina jiwa-jiwana saban jalma mukmin minatun ari anugrah muhalun anu mustahil naon ayyaquma yen ngalaksanakeun ngadeggeun saha si mukmin bisyukriha kalawan syukur kana itu minnah waman yastati'u jeung ari sing saha jalma eta yastati'u anu mampu itu si iman ayyukafi'a kana nyukupan itu si iman man kajalma akhraja anu ngaluarkeun itu si iman hu ka si iman min narin tina neraka abadan abadiyatin anu salilana ila naimin kana nikmat abadiyin anu salilana. Tos dikelanya janten saur Syekh Ali Ma'sum nah kuring teh gelo cenah nah kuring teh teu waras sehingga kudu ngaluarkeun parentah ka jama mukmin untuk tidak melakukan ziarah ka makam Kangjeng Nabi Muhammad SAW. Sementara Kangjeng Nabi teh anu menguasai nikmat. Terus setiap orang mukmin itu memiliki anugerah. Saha anugerah nanya Kangjeng Nabi gitunya. Anu henteu mungkin. Jantan kehadiran Nabi itu adalah anugerah bagi setiap orang beriman. Anu henteu mungkin orang iman kemudian tidak bersyukur atas nikmat itu. Urang apal bahwa Kangjeng Nabi Muhammad bisa ngaluarkeun, bisa mere syafaat ti neraka asup kana surga gitu. Saha jalmi anu tiasa sapertos Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu bisa ngaluarkeun urang tina neraka asup kana surga. Jadi kuring masih keneh waras saur Syekh Ali Ma'sum. Kecuali lamun kuring teu waras, lamun kuring gelo, ku kuring bakal dilarang ziarah kubur, kira langkung sapertos kitu. Annaman ya'murun nas, sanyana ari jalma, ya'muru anu miwarang itu si iman annasa ka jalma, alla yazuru kana yen ulah ziarah saha annas
sayyidal wujud ka dunungan kabeh anu wujud maksudna Kangjeng Nabi Muhammad wa safwatal khalqi jeung bersihna makhluk eta layadri henteu ngarti saha itu si iman madza yaf'alu naon anu migawe itu si iman annahu sanyana ari si iman eta yahulu ngahalangan saha si iman baina ibadillahi antawis hamba-hamba Allah wa baina rahmatillahi jeung antawis rahmatna Allah fa innahu sallallahu alaihi wasallam maka sanyana ari Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam eta rahmatullahi lil alamin rahmatna Allah pikeun sakabeh alam fal ya'rif maka seyogyanya ngarti zalika itu annahu yahul sahaula ikal mani'un maranehna anu ngalarang maksudna ngalarang ziarah kubur ka makam Kangjeng Nabi li'alamu supaya terang sahaulaik eta fi ay mauqifin di mana tempat cicingna hum ari maranehanana nyaeta maniun wa inni jeung sanyana ari kuring eta uhibbu mika cinta kuring ayya alama kana yen nyaho saha alqari'u anu maca almu'minu anu iman annal ijma'a kana sanyana ari ijma' ala talabi ziyarati sallallahu alaihi wasallam kana tuntutan ziarah ka makam Rasul sallallahu alaihi wasallam talaban kalawan tuntutan akidan anu kuat lam yukhalif eta lam yukhalif henteu nyulayaan fi dzalika dina itu ijma' saha la alimun henteu jalma alim wala jahilun jeung henteu jalma bodoh wala aswadu jeung henteu nu hideung wala abyadu jeung henteu nu bodas wala rajulun jeung henteu lalaki wala mar'atun jeung henteu istri bal sarraha bahkan sarraha ngajelaskeun saha ba'du hudatil ummah sapalihna anu mere petunjuk umat anna hadhihi ziyarah sanyana ari ieu ziarah eta wajibatun wajib firoron lantaran menghindari minal jafai tina bersikap kasar alladzi rama bihi sallallahu alaihi wasallam anu parantos menyinggung bihi kana itu sikap jafa saha sallallahu alaihi wasallam Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam malam yazurhu kajalma lam yazurhu anu henteu ziarah itu si iman hu ka Kangjeng Nabi fa innahu alaihi salatu wassalam jeung sanyana ari Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam eta qala ngadawuh Kangjeng Nabi fima dina perkara rawa anu parantos ngariwayatkeun kana itu ma rawahu anu parantos ngariwayatkeun hu kana itu ma saha Ibnu Najjar kumaha hadisna malam yazur sing saha jalma anu henteu ziarah itu si iman ni ka kaula faqad jafa maka estu geus bersikap kasar saha itu si iman ni ka kaula wa qala jeung parantos ngadawuh Kangjeng Nabi ma min ahadin teu sapati-pati di antara seseorang min ummati di antara umat kaula etalahu tetep pikeun itu si ahad saatun ari kaluangan summa lam yazurni tuluy henteu ziarah itu si ahad ni ka kaula falaisa lahu maka teu aya lahu pikeun itu si ahad naon udrun alasan enten saur Syekh Ma'sum kuring mika hayang atau mika cinta bahwa jalma anu maca nyaeta jalma-jalma iman terang bahwa ziarah kubur teh mangrupikeun ijma'na ulama meunangna ziarah kubur sunnahna ziarah kubur teh yang mangrupikeun ijma' para ulama ieu teh tuntutan anu kuat anu henteu aya perbedaan teu aya perbedaan pandangan rek jalma alim jalma bodoh nu hideung nu bodas lalaki awewe teu aya perbedaan terkait meunangna atanapi sunnahna ziarah ka makam Nabi gitunya bahkan ngajelaskeun para ulama sanyana ieu ziarah teh bahkan wajib gitu. Bahkan sapalih ulama anu nganyebatkeun bahwa ziarah kubur ka makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teh hukumna wajib kanggo naon firaran minal jafa'il ladzi rama bihi sallallahu alaihi wasallam malam yazurhu supaya terhindar jalma-jalma teh tina bersikap kasar
jeung Rasulullah SAW menyinggung orang-orang anu boga pamalah jiga kitu, anu sombong, bersikap kasar atau sombong. Rasulullah menyinggung orang-orang sombong dengan hadisnya. Kumaha hadisna? Malam yazurni faqad jafani. Sing saha jalma anu teu ziarah ka kaula, maka manehna teh geus bersikap kasar ka kaula, geus bersikap sombong ka kaula. Eta saur saha? Saur Kangjeng Nabi, nyindir Kangjeng Nabi teh kanu teu daek ziarah ka Kangjeng Nabi. Terus Rasulullah ngadawuh oge, sing saha jalma di antara umat kaula tuluy manehna teh boga keleluasaan, artos gaduh, kondisi sehat, memungkinkan untuk melakukan ziarah ka makam Nabi. Lahu saatun, manehna boga keleluasaan, bisa ziarah ka makam Nabi teh. Tumalam yazurni, tapi henteu ziarah ka makam Nabi. Falaisa lahu udhrun, maka manehna teu boga alasan. Maksudna alasan apapun tidak diterima oleh Rasulullah. Lamun manehna punya keleluasaan tapi teu ziarah, Nabi moal nampi alasan apapun. Hartosna lamun urang mampu ziarah ka makam Nabi, sok ziarah ka makam Nabi. Itunya ziyadatun ari eta tambihan minal faqir ti al faqir Syekh Subki Masyhadi. Qala parantos ngadawuh saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man hajja ari sing saha jalma haja anu berhaji itu si iman, walam yazurni jeung henteu ziarah itu si manni ka kaula, faqad jafani maka estu geus bersikap kasar itu si saha itu si manni ka kaula. Qala parantos ngadawuh saha asy-syaikhu Syekh Ali Ma'sum, wa hadza jeung ari hadis eta syai'un sesuatu yukhifu anu nyieun sieun itu syai'un ahlal imani ka jalma iman. Naam muhun lam yaron nasu henteu ningali saha nasu jalma, walam yasma'u jeung henteu ngadangu saha nasu jalma min ahdihi sallallahu alaihi wasallam ti zaman Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam li hadzal ahdil ladzi nahnu fihi al-an, nepikeun ka zaman, nepikeun ka ieu zaman anu ari urang sadayana teh eta fihi aya dina hadzal ahdu al-ana ayeuna. Ahadan ka seseorang yukhalifu anu nyulayaan itu si ahad fi talabi hadhihi ziyarah dina tuntutan ieu ziarah al-karimah anu mulia, illa hadzal rajul kajaba ieu seseorang, yakni Ibnu Taimiyah, nyaeta Ibnu Taimiyah. Wa man ightara jeung jalma-jalma anu tertipu bihi kalawan Ibnu Taimiyah min asrihi di zaman Ibnu Taimiyah lil yaumi nepikeun ka poe ieu. Wa hum jeung ari itu si eman teh man ightara teh eta afrodun individu yu'aduna anu terhitung saha afrod bil asabi'i ku jari gitu, kaitung ku jari, kaitung ku ramo, baina ummatin antawis umat bi asriha kalawan sakabehna umat tu'iddu anu diitung itu umat bimi'atil malayini kalawan 100 juta indahum mungguh itu afrod. Hadhihi ziyadah ari ieu tambahan ba'dal haji saatos haji alladzi huwa anu ari itu haji teh eta hadu arkanil Islam, termasuk salah satu pirang-pirang rukun Islam. Nah, jantan Rasulullah ngadawuh sing saha jalma anu berhaji kemudian teu ziarah ka makam Nabi, maka manehna teh geus bersikap kasar atanapi bersikap sombong ka Kangjeng Nabi. Nah, hadis-hadis anu tadi diaos ku urang ieu teh sesuatu anu menakutkan bagi orang beriman. Ya, ancaman-ancaman tanapi sindiran-sindiran Rasulullah itu menakutkan kangge urang mah. Lamun urang teu daek ziarah ka Nabi, ieu Nabi mun ceuk urang mah ngambek Nabi teh ka urang lamun urang teu daek ziarah ka makam Nabi gitu. Cemburu Nabi teh. Artis Korea ku urang dibebelaan konserna jeung sagala rupina nya
Wah, mun urang geus ngefans ka seseorang kan seseepannya. Seseepan tuh. Seseepan. Misalnya aya temu artis gitu. Kan diudag ka mana oge. Ziarah ka makam Nabi gitu piraku teu daek urang. Nabi teh cemburu, Nabi teh ambek ka urang lamun urang teu daek ziarah ka makam Nabi gitu. Urang haji atanapi urang umroh misalnya teh. Kan mungkin ya bari teh hese urang ka Madinah teh tulis ziarah ka makam Nabi. Embung, aduh ieu kacida pisan kitu nya. Faqad jafani, maka manehna teh geus bersikap kasar ka Kangjeng Nabi. Geus bersikap sombong ka Kangjeng Nabi. Teras Syekh Ali Maksum tidak pernah melihat orang-orang di zaman Rasulullah nepikeun ka zaman ayeuna anu nyulayaan kana tuntutan ziarah ka makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kecuali saha Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah teh ulama ageung oge gitu nya, tapi biasana anu dijantenkeun referensi ke orang-orang Wahabi lah lamun ayeuna. Janten kumaha ciri-cirina Wahabi teh sih? Gampil sih sanesna mah. Eta we lamun dina YouTube lamun ujung-ujungna kullu bid'ah dolalah tanu kitu Wahabi teh. Jadi pagaweana teh nyalah-nyalahkeun batur we terus. Ziarah bid'ah musyrik. Tawasul bid'ah musyrik. Marhabaan bid'ah musyrik terus we nu kitu kajianana teh sekitar nu karitu. Tahlilan bid'ah musyrik kan kitu. Nah, orang-orang seperti itu, orang-orang nu selalu menyalahkan amaliyah orang-orang ahlu sunnah wal jamaah, ieu teh biasana ngarujuk karena pendapat-pendapatna Ibnu Taimiyah gitu. Tapi ulama Ibnu Taimiyah teh alim oge gitu. Nah, Ibnu Taimiyah Syekh Ali Maksum teh wa man igtarra bihi jeung jalmi-jalmi anu katipu, maksudna pengikut-pengikut Ibnu Taimiyah. Di zaman Ibnu Taimiyah nepikeun ka ayeuna. Ayeuna aya seueur ayeuna oge. Sok tinggalina YouTube. Pokona mah ini sesat, itu bid'ah, ini musyrik, tah nu karitu lah. Seueur apa. Pokona setiap kajian pasti berujung dina hadis kullu bid'atin dhalalah eta we terus gitu. Wahum jeung ari maranehanana afrodun. Janten sarasna mah ari maranehanana teh maksudna jalmi-jalmi anu ngalarang ziarah kubur ka makam Nabi teh kahitung jari. Alfasna termasuk minoritas sarasna mah. Lamun dibandingkeun jeung jumlah orang-orang Islam anu jutaan. Eta teh hanya beberapa orang saja anu berpendapat bahwa ziarah kubur ka makam Nabi teh teu kengeng gitu nya. Nah, kemudian ziarah kubur ke makam Nabi itu bisa dilakukan ketika orang berhaji. Jeung haji itu termasuk salah satu rukun Islam. Walau kana liha ula ilmani'ina aqlun. Lamun kabuktian eta liha ula ilmani'ina pikeun maranehanana almani'ina anu ngalarang, maksudna ngalarang ziarah kubur ke makam Nabi. Naon aklun ari akal warawiyatun jeung pikiran lasakatu maka bakal repeh saha haulail mani'in anil jahri tina gandeng tina koar-koar ngagembor-gembor bihadhihi syani'ati kana ieu pertentangan wahum jeung ari maranehanana nyaeta haulail mani'in eta yarauna mengetahui saha haula ilmani'in ibadallahi ta'ala ka pirang-pirang hamba Allah ta'ala tu'addu halna dihitung itu ibad bil alafi kalawan ribuan wal malayini jeung jutaan taba'atuhum anu mendorong hum ka si ibad naon al aswaqu kerinduan al-muqliqatu anu menggelisahkan ilaihi sallallahu alaihi wasallam ka Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fayatrokuna autonahum kemudian naringgalkeun saha ibad autonahum ka tanah airna si ibad wa ahbabahum jeung ka kekasih-kekasihna si ibad wa amwalahum jeung harta-hartana si ibad yutabi'una
halna bersusah payah saha ibad al masiro kana perjalanan lailan ti peuting wa naharon jeung ti beurang yabtahiluna halna meminta-minta mengemis depe-depe saha si ibad ila rabbihim ka pangerana si ibad ayutila kana yen manjangkeun saha rabb ajalahum kana ajalna si ibad hatta yasilu sehingga dugi saha si ibad ilahi sallallahu alaihi wasallam ka kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa idza wasalu maka di mana-mana tepi saha si ibad falatas al maka ulah nanyakeun anjeun an mablagima kana tepina perkara yakumu anu ngadegkeun itu ma bihim kalawan si ibad maksudna ngaekspresikeun gitunya ningalikeun itu ma bihim kalawan si ibad min masarratin tina pirang-pirang kabahagiaan summa masarratin tuluy kabahagiaan fa inna dzalika maka sanyana ari itu mablagima eta syai'un sesuatu innama eta syai'un sesuatu innama ya'lamuhu angin pastina hungkul terang hu kana itu syai'un saha al alimul khabir zat anu maha mengetahui al khabiri anu maha teliti waman qara'a jeung ari sing saha jalma eta qara'a maca itu si iman ibaratil usyaqi kana pirang-pirang ibarat usyaqi orang-orang anu merindu lidzalikal maqamil karim ka itu tempat anu mulia arafa makanya ho itu si iman annal mu'minina sanyana ari jalma-jalma iman eta fi alamin di alam dunya wa haula ilmani'ina jeung ari maranehanana jalma-jalma anu ngalarang ziarah kubur ka makam Nabi eta fi alamin akhir aya di alam anu sejen. Janten ieu teh saur Syekh Ali Ma'sum lamun seandainya maranehna nu ngalarang teh boga akal boga pikiran maka bakal repeh tina gembor-gembor atau berkoar-koar bahwa ziarah kubur bid'ah, ziarah kubur musyrik, ziarah ke makam Nabi dilarang karena la tusyaddu rihal jeung sajabana. Lamun manehna boga akal jeung boga pikiran manehna bakal repeh tina koar-koar ngalarang ziarah kubur ke makam Nabi. Sabab maranehna terang sanesna bahwa hamba-hamba Allah di alam dunia teh ribuan bahkan jutaan anu kemudian manehna teu sapati-pati indit ka makam Nabi kecuali terdorong karena rasa rindu ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli. Kemudian manehna rela ninggalkeun tanah airna gitunya. Rela ninggalkeun tanah air indit misalnya belaan di Indonesia ke tempat nu jauh gitunya ke Madinah itu saking ku rindu ka Kangjeng Nabi. Manehna rela ninggalkeun keluargana, manehna rela mengorbankan hartana, kemudian menempuh kepayahan indit jauh gitu misalnya di Indonesia atau di penjuru bumi manapun untuk kemudian bisa ziarah ke makam Nabi di peuting, di beurang gitu berbondong-bondong orang-orang iman hoyong pendak sareng Kangjeng Nabi. Kemudian nyata bahkan gitunya orang-orang beriman pasti memohon ka Gusti Allah untuk kemudian dipanjangkan umurna supaya haranjeunna bisa ziarah ka makam Nabi gitu. Kemudian ketika bertemu atanapi bisa ziarah ka makam Nabi di Madinah aya ekspresi-ekspresi atau kebahagiaan-kebahagiaan anu teu kudu ditanyakeun deui gitu. Karena itu lahir dari kerinduan anu mendalam dari orang-orang beriman. Ada banyak kebahagiaan
yang dirasakan ketika seseorang ziarah ke makam Nabi. Dan hal tersebut hanya bisa diketahui oleh zat anu maha uninga, al-khobiru anu maha tahu kanu hal-hal bersifat rahasia. Tapi lamun jelema teu boga perasaannya gitu, ziarah makam Nabi teu meunang. Piraku ziarah ka makam Nabi Rasul urang sadayana kitunya teu meunang, kan aneh. Nah, lamun jelema boga akal saurasna Ali Ma'sum, boga pikiran gitu, henteu kamana karep gitu pikiranna, piraku ziarah ka makam Nabi teu. Ada banyak orang anu rela mengorbankan apapun gitu, sekedar untuk bisa ziarah ka makam Nabi itu. Pepeurihan atuh orang teh teu bisa pendak langsung lah gitunya. Kan ku sakadar bisa ziarah kubur ge, piraku teu meunang gitu. Jeung sing saha jalma anu maca kana ieu ibarat, kana ieu penjelasan ibarat gitu. Ibaratil usyak, orang-orang yang merindu terhadap Rasulullah SAW, maka manehna bakal nyaho. Karena orang-orang iman ini cicingna di alam dunia. Sementara maranehna anu ngalarang ziarah ka makam Nabi, cicingna di alam anu sejen. Orang mana cicing di alam dunia gitu nya. Anu orang apal salametna orang di alam dunia pun tanpa terkecuali karena memang aya petunjuk Allah melalui Kangjeng Nabi gitunya. Karena Nabi membawa risalah agama Islam di alam dunia, akhirnya orang bisa kemudian menjalankan hidup dengan baik. Tahari jelema-jelema nu ngalarang mah hirupna di mana? Teuing di planet mana gitu. Di alam manusia jen. Urang udah hidup di alam dunia. Wayalihi ajeung nyandingan kana mithalus samin bibayani tawasuli kalawan penjelasan tawasul bil anbiya'i ka para nabi wal aulia jeung para wali wasolihina jeung jalma-jalma saleh likasratis sailina anhu kulantaran lobana jalma anu nanyakeun anhu terkait tawasul. Ziyadatan minal fakir sebagai tambahan ti al fakir, maksudna al fakir kana rahmat Allah. Qala anu nyarios al fakir bima fatahallah kalawan perkara fatah anu muka Allah ala qalbih kana hatena al fakir. Bayanut tawasuli ari eta penjelasan tentang tawasul. Ya alam kudu terang anjeun anna tawasula sanyana ari tawasul bin Nabi sallallahu alaihi wasallam ka Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihi jeung ka saliana Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam minal anbiya'i di antara para nabi-nabi wal aulia jeung para aulia wa ahli sholahi jeung ahli-ahli kasayan eta jaizun meunang bal mandubun bahkan disunnahkeun. Wahwa jeung ari itu tawasul eta bi makna du'ai dengan makna doa wasuali jeung nyuhunkeun minallahi taala ti Allah taala bijahihim kalawan kaagunganana anbiya aulia ahli shalah nya ladaihi di hadapan Allah wa tawajuhi jeung menghadap ilaihi ka Allah bi hurmatihim kalawan kemuliaanana anbiya aulia jeung sholihin indahu mungguh Allah kama qala seperti perkara qala anu parantos ngadawuh saha Syekhuna Abdullah Zaini Az-Zimawi Syekh urang sadayana guru urang sadayana nyaeta Abdullah Zaini Az-Zimawi ghafara mugi ngahapunten saha Allahu Allah lahu ka Abdullah Zaini Az-Zimawi wa rahima jeung mugi maparin rahmat saha Allahu Allah hu ka Abdullah Zaini Az-Zimawi amin. Wa qala sareng parantos ngadawuh saha al-alamah as-subki anu alim kacida nyatana as-subki Imam as-subki rahimah mugi maparin rahmat hu ka Imam as-subki sallallahu Allah wa nafa'ana jeung mugi maparin manfaatna ka urang sadayana bi ulumihi kalawan ilmuna Imam as-subki. Yahsunu alus naon at-tawasulu tawasul bin Nabi sallallahu alaihi wasallam ka Nabi sallallahu alaihi wasallam ila rabbih ka pangerana Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam.
wa jawazu dzalika jeung ari meunangna itu tawasul wa husnuhu jeung alusna tawasul eta minal umuril ma'lumati di antawis pirang-pirang urusan anu diketahui likulli dzinin pikeun saban-saban jalma anu boga agama al ma'rufati anu diketahui min fi'lil anbiya tina padamelan para nabi wal mursalina jeung para rasul wasiras salafi jeung laku lampahna orang-orang salaf as-solihina anu soleh wal ulama jeung ulama wal awami jeung jalma-jalma awam minal muslimina di antara orang-orang Islam walam yungkirhu jeung henteu mengingkari hu kana tawasul saha ahadun seseorang minas salafi ti ulama salaf wal khalaf jeung ulama khalaf min ahlil adyani di antara ahli pirang-pirang agama wala samia jeung teu ngadangu saha si ahad bihi kalawan ingkar tawasul fi zamanin dina hiji zaman minal azmani tina pirang-pirang zaman illa bena Taimiyah kajaba Ibnu Taimiyah deui wae anu ngalarang tawasul. Tapi kan da urang mah levelna beda. Da ieu mah anu kemudian mengkritik Ibnu Taimiyah nya ulama deui. Sanes urang nya urang mah maca wungkul. Fa innahu maka sanyana ari Ibnu Taimiyah eta angkaro mengingkari Ibnu Taimiyah hu kana tawasul. Wa ingkaruhu jeung pengingkaranana Ibnu Taimiyah li tawassuli kana tawasul eta qaulun pendapat lam yakul anu henteu diucapkeun hu itu qaul lam yakul anu henteu ngucapkeun hu kana itu qaul saha alimun jalma alim qablahu samemeh Ibnu Taimiyah wa qad alafa jeung estu geus mengarang saha katsirun kalolobaan min ajilla'i ulama ahli sunnah wal jamaah ti ulama-ulama anu agung ti ulama-ulama ajillah anu agung anu para penggede ulama ahlus sunnah wal jamaah wa qad allafa katsirun min ajilla'i ulama ahlus sunnah wal jamaah jeung estu geus ngarang saha kalolobaan para petinggi-petinggi ulama ahlus sunnah wal jamaah fi jawazi dzalika dina meunangna itu tawasul kutuban kana pirang-pirang kitab mustaqillatan anu mandiri wa basatu jeung ngabeberkeun saha ulama ahli sunnah wal jamaah fiha dina itu kutub adillatan beserta pirang-pirang dalil wa nahnu jeung ari abdi sadaya ma'asyira ahli sunnah kelompok ahli sunnah wal jamaah eta lana taqidu henteu meyakini abdi sadaya ta'siron kana dampak atanapi pengaruh wala khalqan jeung henteu deui kana nyiptakeun wala ijadan jeung henteu ngawujudkeun wala yadaman jeung henteu ngeuweuhkeun wala naf'an jeung henteu mere manfaat wala daran jeung teu mere madarat illa kajaba lillahi atas kehendak Allah wahdahu halna semata Allah la syarika anu henteu aya sekutu itu maujud lahu pikeun Allah wala nantaqidu jeung henteu meyakini abdi sadaya ta'siron kana dampak atanapi pengaruh wala naf'an jeung henteu aya manfaat wala darran jeung henteu aya madarat lin nabi sallallahu alaihi wasallam karena kangjeng nabi sallallahu alaihi wasallam wala li ghairihi jeung henteu deui li ghairihi kulantaran saliyana kangjeng nabi sallallahu alaihi wasallam minal ahya'i di antara anu harirup wal amwati jeung nu maranaot fala farqa jeung teu aya bedana fit tawassuli dina tawasul bin nabi sallallahu alaihi wasallam ka kangjeng nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihi jeung kasaliyana kangjeng nabi sallallahu alaihi wasallam minal anbiya'i di antara pirang-pirang nabi wal mursalina jeung para utusan shalawatullahi wa salamuhu alaihi wa alaihim ajmain shalawatullahi ari pirang-pirang rahmatna Allah wa salamuhu jeung kasalamatan Allah eta alaihi mugia tetep ka kangjeng nabi sallallahu alaihi wasallam wa alaihim jeung ka para anbiya jeung mursalin ajmain halna sakabehna wa kadza jeung nya kitu oge bil auliyai ka para wali-walina Allah wassalihina jeung jalmi-jalmi saleh wala farqa jeung taya bedana itu maujud baina kaunihim di antara maranehanana anbiya mursalin ulama eta ahyaan hirup wa amwatan jeung jumenang wala farqa baina kaunihim ahyaan wa amwatan
Oh iya mah aulia jeung sholihin. Wala farqa jeung teu aya bedana itu mawujud baina kaunihim di antara ayana para ulama jeung sholihin eta ahyaan jaru meneng wa amwatan jeung mararawat boh jumenengna atawa mararawatna li annahum kulantaran sanyana ari maranehanana aulia jeung sholihin eta layah khluquna henteu diciptakeun eta layah khluquna henteu nyiptakeun saha aulia jeung sholihin syai'an kana sesuatu walaisa lahum jeung henteu aya lahum pikeun aulia jeung sholihin naon ta'thirun dampak atanapi pengaruh fi syai'in dina sesuatu wa innama yutabarraku jeung angin pastina hungkul yutabarraku dialap barokah bihim kalawan aulia jeung sholihin likaunihim kulantaran ayana aulia jeung sholihin ahibba eta ahibba Allah taala sebagai kekasih-kekasihna Allah taala wa amal khalqu jeung anapun ari nyiptakeun wa amal khalqu jeung anapun ari nyiptakeun wal ijadu jeung ngayakeun wal i'damu jeung ngeuweuhkeun wa naf'u jeung mere manfaat wa darru jeung madarat fa innahu maka sanyana ari itu khalqun eta lillahi khalqun ijad i'dam ya. Syai'un lahnya fa innahu maka sanyana itu syai'un eta lillahi karena Allah taala wahdahu halna semata Allah la syarika lahu anu henteu aya sekutu lahu pikeun Allah wallahu jeung ari Allah eta khaliqu kulli syai'in anu nyiptakeun sakabeh sesuatu wal mu'athiru jeung ari zat anu mere dampak wal mujidu jeung anu ngawujudkeun haqiqatan kalawan hakna kalawan hakikatna huwa nyaeta Allahu taala Allah taala fabidzalika maka kulantaran itu innama yu'athiruka bihim nya gitu sanes fabidzalika maka kalawan itu innama yutabarraku sabata maka tetep anna tawassula sanyana ari tawassul bil anbiya'i ka para nabi wal aulia jeung para aulia eta amrun parentah mustahabun anu disunnahkeun la sabila anu henteu aya jalan itu maujud li ingkarihi untuk mengingkarina itu tawasul li annal mad'uwa kulantaran sanyana zat anu dipenta wal mas'ula jeung anu disuhunkeun huwa nyaeta Allah taala wala fi'la jeung teu aya padamalan itu maujud wala tasrufa jeung teu aya tindakan lil mutawassili pikeun anu ditawasulan bihi sahabihi itu al mutawassal bih orang anu ditawasulan wa innama jeung angin pastina hungkul huwa ari itu tawasul eta isti'tafun meminta belas kasih wa du'aun jeung doa minallahi ti Allah wa tawajjuhun jeung menghadap ilahi ka Allah bimanzilati wa barakati dzalika kalawan kedudukan wa barakati dzalika jeung berkahna wa barakati dzalikal abadil bimanzilati wa barakati dzalikal abdil muqarrabi kulantaran kedudukan jeung berkahna itu hamba anu caket alladzi huwa anu ari itu abdul muqarrab deh eta min ahbabihi diantawis kekasih-kekasihna Allah wa auliyaihi jeung wali-walina Allah walaisa dzalika jeung henteu naon dzalika itu tawasul min ibadati ghairillahi fi syai'in di antara ibadah ka salain Allah dina sesuatu bieu teh ti mana anu teu can diterangkeunna tina fa innahu angkaru wa ingkaru tawassul eta sanes tina mana oh tina timimitinya janten aya bab tambihan nyaeta tentang tawasul bahwa tawasul ka Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam teh ieu ge osok janten persoalan
Bahkan tawasul nu biasa dilakukan teh sanes mung ka Kangjeng Nabi wungkul, tapi biasana oge kurang osok bertawasul ngalangkungan para wali jeung jalmi-jalmi soleh gitu nya. Tapi orang kedah terang bahwa prinsip heula bahwa tawasul ngalangkungan Kangjeng Nabi, para wali jeung jalmi-jalmi soleh teh jaizun meunang, bahkan mandubun disunnahkeun. Itu harus dipahami sebagai doa permohonan ke Allah gitunya, dengan kemuliaan-kemuliaan yang dimiliki para nabi, para wali dan orang soleh. Jadi orang bertawasul dengan kemuliaan para nabi, kemuliaan para wali, kemuliaan orang-orang soleh di sisi Allah gitu. Ngarayu mencukura mengarayu, ngarayu ngalangkungan jalmi-jalmi nu caket sareng Gusti Allah. Wa tawajuh jeung menghadap ke Allah dengan kemuliaan aranjeuna indahu munggu Allah. Kama qala Syekhuna Abdullah Zaini Ad-Dimawi, seperti anu tos ngadawuh Syekh Abdullah Zaini Ad-Dimawi, yahsuna tawasul, jantan tawasul ka Kangjeng Nabi teh ye sae kitu nya. Tawasul ngalangkungan Kangjeng Nabi ka Gusti Allah teh sae jeung kengeng gitu. Jeung ieu teh perbuatan baik yang diketahui oleh semua ulama dan orang-orang yang memiliki agama. Jeung ieu teh termasuk pada padamelan para nabi tawasul. Janten tawasul teh bukan sesuatu nu baru dan diada-adakan, tapi memang para nabi sebelum Nabi Muhammad artinya tawasul katakanlah sanes mung ayeuna unggul, bahkan dari nabi-nabi sebelumnya pun pernah melakukan tawasul. Kayak contohnya di payun, janten aya nabi anu bertawasul bahkan ngalangkungan Nabi Muhammad SAW. Janten ieu teh termasuk pada padamelan para nabi, pada padamelan para rasul, jeung padamelan atana pilaku lampahna ulama-ulama salaf, ulama-ulama khalaf. Bahkan jalmi umum asal manehna Islam pasti melakukan tawasul. Kemudian tidak ada satupun orang yang mengingkari, baik ulama salaf, ulama khalaf, tidak ada yang mengingkari tentang kebolehan atau sunnahna tawasul. Jeung urang teu pernah ngadenge gitunya, teu pernah ngadenge larangan ieu, larangan tawasul kecuali ti Ibnu Taimiyah deui wae. Ibnu Taimiyah mah ngalarang tawasul. Jeung pendapat Ibnu Taimiyah teh sesuatu anu tidak pernah diucapkan oleh orang alim-alim sebelum Ibnu Taimiyah. Janten tidak ada orang alim sebelum Ibnu Taimiyah yang melarang bolehnya tawasul. Waqad alafa katsirun min ajla ulama Ahlussunnah wal Jamaah, bahkan ulama-ulama Ahlussunnah wal Jamaah mengarang sebuah kitab gitunya, mengarang sebuah kitab tentang bolehnya tawasul. Jeung urang sadayana sebagai golongan Ahlussunnah wal Jamaah, kelompok Ahlussunnah wal Jamaah tidak meyakini memang aya anu bisa mere pangaruh, mere dampak apapun siapapun kecuali atas kehendak Allah gitunya. Sagala rupina oge memang atas kehendak Allah, leres teh. Misalnya Nabi bisa memberi syafaat, itu karena kehendak Allah. Orang paham bahwa segala sesuatu sekalipun syafaat yang diberikan oleh Rasulullah SAW itu pun atas kehendak Allah. Anu lain selain Kangjeng Nabi oge sami moal bisa mere manfaat, moal bisa mere madorot, anu hirup, anu maot gitunya. Jeung teu aya bedana antawis tawasul ka Kangjeng Nabi jeung ka salian Kangjeng Nabi. Misal ku para nabi anu sanes jeung nya teu aya bedana tawasul ka nabi atawa tawasul ka salian nabi, misal ka nabi-nabi nu sanes atanapi ka rasul-rasul anu sanes, teu aya bedana. Jadi sekalipun kemudian Rasulullah SAW bisa mere syafaat sekalipun, itu pun karena kehendak Allah. Jadi orang sadar pisanlah bahwa tidak ada pengaruh, teu aya nu bisa ngayakeun, teu aya nu bisa ngeuweuhkeun, teu aya nu bisa
mere manfaat, teu aya anu bisa mere madorot kecuali atas kehendak Allah. Urang paham eta. Terus sarajengna sami deui para aulia, para solihin sami. Posisinya seperti itu. Ketika orang paham bahwa tidak ada yang bisa memberi pengaruh kecuali atas kehendak Allah, baik para nabi, sami oge para wali jeung orang-orang soleh. Teu aya bedana gitunya. Terus kemudian atuh naon urang beut ngalakukeun tawasul, tabaruk karena aranjeuna teh kekasih Allah. Nabi itu Khalilullah gitunya, Rasulullah, tabarukan gitu. Urang mah sakadar tadi tabaruk, kemudian karena anjeuna para kekasihna Allah. Jadi orang tabarukan ngalap berkah ku derajat mulia na aranjeuna di sisi Allah. Tapi orang yang paham tidak ada satupun pengaruh atau dampak yang akan lahir kecuali atas kehendak Allah. Eta prinsipna. Inti nama bahwa nya anu tadi teh sur Bapak. Urang teh keur ngarayu Allah, keur DP ka hadapan Allah. Ku tawasul jiga urang kieu lah. Entong ka Gusti Allah atulahnya. Maksudnya ieu sanes nyamikeun naudzubillah min dzalik. Maksudna supados kabayang urang. Contoh misalnya urang hoyong pendak jeung presiden. Gampil teh hoyong pendak jeung presiden gampil teh. Esenya urang sebagai rakyat jelata model kieu teu boga jabatan, jelema biasa-biasa. Hoyong pendak jeung Presiden Jokowi misalnya, bisa teh sulit gitu. Wah, penjagaan naga sabara lapis gitu. Tapi lamun ada orang yang dekat dengan Pak Jokowi, misalnya anakna, asistenna, kira-kira bisa tuh? Mungkin wae. Meskipun hakikatna anu ngizinan mah lain asistenna, tapi saha Jokowi. Tapi kulantaran jalmi eta deket jeung Jokowi, itu bisa jadi perantara, bisa jadi wasilah kanggo orang untuk bisa bertemu dengan Jokowi. Kartos teh. Da juga kitu tawasul. Jadi orang ukurnya hanya mengambil perantara saja, tapi orang paham hakikatna mah da anu ngajawab doa orang, anu bisa mere manfaat, mere madarat teh sanes anu ditawasulan ku urang, tapi Allah sakadar tabaruk kungkul gitu. Itulah gambaran sederhana nama. Kemudian salajengna wa du'aun minallah wa tawajjuhun ilahi bimanzilati wa barakati dzalika. Taya teh idofatnya mudhaf ilaih. Jadi bimanzilati dzalikal abidil muqarrab. Ngan dipikeun mudhaf ilaihna. Matak teu meunang ditanwinan. Nahan teu bimanzilatin. Itunya nahan teu bimanzilatin. Sebab jadi mudhaf ilaihna mana? Dipikeun. Jadi asli nama bimanzilati dzalikal abid wa barakati dzalikal abid. Al-muqarrab billadzi huwa min ahbabihi wa auliyaih. Janten orang teh sakadar ngadua tawajuh ka Gusti Allah atas kemuliaan, kedudukan dan berkahna orang-orang soleh. Jalmi-jalmi anu caket sareng Gusti Allah. Para kekasihna Allah. Jeung walaisa dzalika min ibadati ghairillahi fi syai'in. Jeung eta teh ketika orang bertawasul bukan termasuk praktek ibadah orang ka salain Allah, henteu. Wah berarti menyembah kuburan, berarti henteu kitu katanya. Tsumma alam anna tawassula bin Nabi sallallahu alaihi wasallam jaizun fi kulli halin. Teras kudu terang anjeun anna tawassula sanyana ari tawassul bin Nabi sallallahu alaihi wasallam ka Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam eta jaizun meunang fi kulli halin dina sakabeh kaayaan. Qabla khalqihi samemeh diciptakeunna Kangjeng Nabi wa ba'da khalqihi jeung saatos diciptakeunna Kangjeng Nabi. Fi muddati hayatihi fid dunya dina mangsa jumenengna Kangjeng Nabi di alam dunya wa ba'da mautihi fi muddatil barzakh jeung saatos mautna Kangjeng Nabi dina mangsa alam barzakh wa ba'dal ba'tsi jeung saatosna aya di alam kebangkitan ba'ats yaumul ba'ats
di alam ba'ats fi arasatil qiyamah tina lapangan-lapangan poe kiamat wal jannah jeung surga wa huwa jeung ari itu tawassul eta ala salah sati anwa'in aya tilu pirang-pirang warna. Anaul awal ari warna anu kahiji eta aya tawassala yen bertawassul si syakhsun saha syakhsun bihi kalawan nabi bimana antalibal hajati kalawan makna sanyana ari anu menta hajat eta yasalu menta si talib Allah ka Allah taala bijahihi kalawan kaagunganana Kangjeng Nabi au bi barakatihi atawa barokahna Kangjeng Nabi fayajuzu maka menang itu fayajuzu maka menang zalika ayat tawassalubih itu ayat tawassalabih fil ahwali salitsah dina kaayaan pirang-pirang kaayaan anu tilu kala bisi teu ngartos ieu teh aya ahwalis salasah naon aya ahwal salasah teh jantan tawasul ka Kangjeng Nabi teh dina sakabeh kaayaan hukumna boleh jaiz entah Kangjeng Nabi sebelum diciptakan qabla khalqih wa ba'da khalqih gitunya wa ba'da mautih. Jadi ayat tilu kaayaannya tawasul dimenangkeun teh kahiji sebelum Kangjeng Nabi diciptakan, nu kadua setelah Nabi diciptakan, nu katilu setelah Kangjeng Nabi wafat ngantunkeun gitunya. Nah tawasul anu kahiji bentukna teh seseorang meminta kepada Allah dengan kemuliaan Kangjeng Nabi. Maka ieu teh menang dina sakabeh kaayaan. Jadi lamun urang bertawasul atas nama Nabi Muhammad SAW ini boleh dilakukan baik ketika Nabi belum ada, ketika Nabi sudah ada, ketika Nabi telah tiada. Eta menang nya kengeng ku urang dilakukan. Wa qad warada jeung geus tepi fi kullin minha tina saban-saban halatus salasah naon khairun sahih naon khabarun sahihun hadis anu sahih amal halatul ula jeung anapun ari kaayaan anu kahiji eta qabla khalqihi samemeh diciptakeunna Kangjeng Nabi faya dulu maka nuduhkeun lidzalika kana itu halatul ula naon mata bayana perkara anu jadi jelas lana pikeun urang sadayana naon sihhatuhu menangna itu tawasul wa huwa jeung ari itu mah teh wa huwa jeung ari itu mah eta mah perkara rawanu parantos ngariwayatkeun hu kana itu mah al hakimu Abu Abdillah al Hakim Abu Abdillah fil mustadrak dina kitab al mustadrak min hadits Umar bin Khattab tina hadits Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallam lamma qatarafa Adam al khati'ata qala ya Rabbi as'aluka bihaqqi Muhammad lamma ghafarta li ila akhirih. Qala parantos ngadawuh saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma qatarafa samang-samangsa mengakui saha Adamu Nabi Adam al khati'ata kana kasalahana qala ngadua Kangjeng Nabi Adam ya Rabbi nun Gusti as'aluka nyuhunkeun kuring ka anjeun bihaqqi Muhammad kalawan hakna Kangjeng Nabi Muhammad lamma ghafartali samang-samangsa anjeun ngahapunten li ka kaula faqala maka ngadawuh saha Allahu Allah ya Adamu hei Adam wa kaifa arafta naha atanapi kumaha arafta nyaho anjeun Muhammad dan ka Kangjeng Nabi Muhammad walam akhluqhu sementara kuring can nyiptakeun hu ka Nabi Adam. Qala teras ngawaler Kangjeng Nabi Adam ya Rabbi nun pangeran kuring li annaka sanyana ari anjeun lamma khalaqtani samang-samangsa nyiptakeun saha anjeun ni ka kaula biadika ku pandanganna anjeun maksudna biqudratika biadika itu nya hartosana dengan kekuasaanmu atau biqudratika wa nafakhta jeung niup anjeun fiya ka kaula min ruhika tina ruh anjeun rafa'tu maka ngangkat kaula roksi kana mastaka kaula fara'aitu tuluy ningali kaula ala qawaimil arsy kana tiang-tiangna arasy maktuban halna tertulis la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah lafaz la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah
La ilaha teu aya pangeran anu wajib disembah kalawan hak illallah kajaba Allah. Muhammadur Rasulullah jeung ari Kangjeng Nabi Muhammad teh eta rasulna Allah. Wa araftu jeung kuring terang annaka sanyana ari anjeun eta lam tudif henteu nyandarkeun anjeun ila ismika kana nami anjeun illa ahabba kajaba illa ahabal khalqi kajaba makhluk anu paling dipika cinta ilaika ku anjeun. Faqala maka ngadawuh sa Allah sadaqta bener anjeun. Ya Adam wahai Adam, innahu sanyana ari Kangjeng Nabi Muhammad eta la ahabul khalqi yaktos makhluk anu paling dipika cinta ilaya ku kaula. In sa'altani lamun menta anjeun ni ka kaula bihaqqihi kalawan hakna Kangjeng Nabi Muhammad faqad ghafartuka maka estu ngahampura kuring ka anjeun. Walaula Muhammadun jeung lamun lain kulantaran Kangjeng Nabi Muhammad ma khalaqtuka moal nyiptakeun kuring ka anjeun. Nah ya tadi aya sababaraha kaayaan anu tawassul ka Nabi Muhammad tadi dimenangkeun. Urang menang tawassul ka Nabi Muhammad dina tilu kaayaan Nabi ketika Nabi belum diciptakan, ketika Nabi sudah diciptakan, ketika Nabi sudah tiada. Nah nu dilakukeun atanapi contoh anu diuningakeun nembe ieu teh contoh bertawasul ka Nabi Muhammad ketika Nabi belum diciptakan. Contohna nu dilakukan ku Nabi Adam ketika anjeunna mengakui sebuah kesalahan. Nuang buah khuldi nu dilarang ku Allah. Kemudian anjeunna mengakui kesalahan. Anjeunna mengakui kesalahan ke Allah. Kemudian meminta ampunan kepada Allah dengan hakna Nabi Muhammad, dengan bertawasul ke Nabi Muhammad. Kemudian dengan kunaon Nabi Adam bertawasul ke Nabi Muhammad karena anjeunna berharap dosana diampuni. Allah teh aneh ya, Allah teh kemudian aneh. Nah Nabi Adam terang ke Nabi Muhammad padahal Nabi Muhammad teh acan diciptakeun. Terasna ros Allah ka Nabi Adam, ya Adam wa kaifa arafta Muhammadan walam akhluqhu. Hai Adam, kumaha anjeun bet bisa nyaho ka Kangjeng Nabi Muhammad sementara Nabi Muhammad teh can diciptakeun ku kuring. Teras ngawaler Nabi Adam, ya Rabbi li annaka lama khalaqtani biyadika wa nafakhta fiyya min ruhika rafa'tu ra'si fara'aitu ala qawaimil arsh maktuban la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jantan saur Sayyidina Adam anjeunna terang ka Nabi Muhammad teh sabab ketika Allah nyiptakeun Nabi Adam, kemudian Allah niupkeun ruh ka Nabi Adam teh ngangkat mastaka ka luhur, maksudna tanggah ningali tiang-tiang arasy. Ternyata dina tiang-tiang arasy tertulis la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tidinya Nabi Adam terang ka Kangjeng Nabi Muhammad gitunya. Sallallahu alaihi wasallam. Kemudian wa araftu annaka lam tudif ila ismika ila habal khalqi ilaika. Sareng Nabi Adam terang bahwa teu sapati-pati disandarkeun ka Allah ieu makhluk kecuali memang ieu makhluk teh adalah makhluk yang paling dicintai oleh Allah. Nabi Adam terang. Terus Allah ngadawuh sadaqta ya Adam innahu lahabbul khalqi ilayya. Laras Nabi Adam, Nabi Muhammad teh adalah makhluk yang paling aku cintai. Lamun anjeun menta atanapi ngadua ka kaula dengan hakna Nabi Muhammad maka anjeun bakal dihampura katanya. Walaula Muhammadun ma khalaqtuka jeung lamun lain kulantaran Nabi Muhammad kuring moal nyiptakeun anjeun. Saur saha? Saur Allah. Jadi termasuk diciptakannya Nabi Adam sekalipun itu karena Allah akan menciptakan Nabi Muhammad SAW. Kuatkan itu? Tunduh? Ya, terus lah bisi tunduh ngiting anjing teras kendi ieu teh yang buru-buru tamat urang. Terus dia teh al-halatu tsaniyahun nya. Eta teh
Bi sakedik deui. Qala al-hakim hadzal sahih lisna. Anu taca naon bi? Qala al-hakimnya sakedik da tuh dugikeun ka titik. Qala parantos ngadawuh sa al-hakim Imam Hakim. Hadza haditsun sahihun. Ari ieu eta hadis sahih. Hadza haditsun sahihul isnad. Ari ieu teh hadis sahih sanadna. Wa dzakara sareng parantos nutur hu kana qaulul hakim sa at-Tabrani Imam Tabrani. Wa zada jeung nambihan at-Tabrani fihi dina hadis wa huwa jeung ari Kangjeng Nabi Muhammad teh eta akhirul anbiya'i panungtunganana para nabi min dzurriyyatika ti turunan anjeun. Janten Imam Tabrani ngariwayatkeun hadis anu sami tapi aya tambihan wa huwa akhirul anbiya'i min dzurriyyatika. Jantan walaula Muhammadun ma khalaqtuka wa huwa akhirul anbiya min dzurriyyatika. Dina riwayat Imam At-Tabrani mah aya tambihan wa huwa akhirul anbiya min dzurriyyatika. Ari Nabi Muhammad teh adalah nabi dari keturunanmu, dari keturunan Nabi Adam. Orang teh sadana turunan Nabi Adam. Wallahu a'lam bishawab, mudah-mudahan manfaatna. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.